ngaran mad arid disukun teh di mana-mana urang eureun dina tungtung kalimah al waqfu ala akhiril kalimah eureun dina tungtung kalimah. Terus sameme huruf terakhir teh aya huruf mad. Bismillahirrahmanirrahim. Sabada kamari beres nyaritakeun mad far'i nomor kadua nyaeta mad naon? Mad jaiz munfasil ayeuna asup kana mad far'i nomor katilu nyaeta mad arid lisukun. Nu kumaha nu dingaranan mad arid lisukun? Di dieu aya soal ma huwal madul aridul lisukun nu kumaha ngaran mad arid lisukun teh wa ma qadru madihi jeung sakumaha ukuran panjangna? Di dieu dijawab huwa al-waqfu ala akhiril kalimati wa kana qoblal harfil mawqufi alaihi ahadu hurufil madi tobi'iyi allati hiya al-alifu wal-wawu wal-ya'u. Bahwa ngaran mad arid lisukun teh nyata al-waqfu eureun ala akhiril kalimati dina tungtung kalimah wa kana qoblal harfil mawqufi alaihi jeung bukti samemeh huruf anu diwakopkeun teh huruf terakhirna aya ahadu hurufil madi tobi aya salah sahijina huruf mad tobi anu tilu alif wau ya. Jadi kieu ngaran mad arid disukun teh di mana-mana urang eureun dina tungtung kalimah al waqfu ala akhiril kalimah eureun dina tungtung kalimah. Terus samemeh huruf terakhir teh aya huruf mad. Sameme huruf terakhir, sameme huruf anu eureun nu terakhir, aya huruf mad anu tilu teh nyaeta alif wau iya. Kulantaran aya huruf mad berarti sameme huruf nu terakhir teh aya alif anu sabada patah atawa aya iya sabada kasroh atawa aya wau sabada domah. Maka nu kitu ngaranna mad naon? Mad arid lis sukun. Kal ikobi sapertikeun lafad ikob. Lamun dina lafad ikob eureun didinya asalna ikobi kulantaran didinya eureun maka huruf terakhir anu diwakopkeunana buktina ba jadi kumaha? Jadi sukun. Jadi kumaha? Jadi sukun. Bari samemeh eta huruf anu disukunkeun teh aya huruf mad. Di dieu dina lafad ikob nyaeta aya alif anu tumiba sabada fatah maka ngaranna mad arid lisukun. Pangna disebut mad sabab macana panjang, pangna disebut arid sabab sukuna sukun arid asalna ikobi terus eta bi teh jadi kumaha jadi sukun jadi ikob berarti eta sukun sukuna sukun arid ari-ari teh naon anyar gara-gara naon gara-gara wakop dalam teu diwakopkeun mah ikobi ngan kulantaran diwakopkeun maka jadi ikob lisukun mad arid lisukun mad anu jadi mad teh gara-gara aya sukun sukuna sukun anyar berarti di dieu lamun rek diasupkeun kana mad far'i sabab madna teh naon sukun sabab madna teh sukun sukuna sukun mana sukun nu aya dina luhureun huruf nu terakhir buktina luhureun huruf ba gara-gara sukun eta maka ieu mad dingaranan mad arid lisukun dalamun ikobi ikobi lamun eueuh sukun mah kembali deui ngaranna teh jadi lain mad arid tapi mad tobi'i ngan kulantaran ikobi disukunkeun di dinya aya sukun bari sukuna sukun arid maka jadi pindah asalna mad tobi'i jadi mad arid disukun mad panjang arid disukun aya sukun anyar gara-gara diwakopkeun atawa kholiduna jadi kholidun eta nu dipatahkeun jadi kumaha jadi sukun gara-gara diwakopkeun bari samemehna aya huruf mad nyaeta wau anu tumiba sabada domah atawa khobirun khobirun asalna run tulis gara-gara diwakopkeun jadi sukun bari samemehna aya huruf mad buktina huruf iya anu tumiba sabada kasroh eta oge akur mad arid lis sukun sakumaha panjangna
wayajuzu fi madihi salah satu aujuhin. Cara macana di dia ayat tilu naon, ayat tilu wajah atau tilu jalan. Atulu hiji tul wahuwa situ harokatin, genep harkat. Watawasutu nomor kedua tawasutu wahuwa arba'u harokatin, opat harkat. Wal kosru nomor ketiruna kosor wahuwa harkatani, dua harkat. Jadi panjang nate menang genep harkat, menang opat harkat, jeung menang dua harkat. Mana nu leuwih utama? Wal afdalu fihi asitatu, anu pang utama namanya eta dibaca genep harkat, wa huwa attamu, ieu teh anu sampurna. Jadi nomor katilu tina mad fari teh mad arid lisukun. Jadi mad farina gara-gara naon? Gara-gara aya sukun. Sanajan sukunna sukun aridi. Sakumaha panjangna? Aya tilu jalan, hiji dua harkat, dua opat harkat, tilu genep harkat. Mana anu leuwih utama? Nyaeta genep harkat, eta anu sampurna, wa huwa attam, eta mad arid lis sukun. Beres mad arid lis sukun. Satuluyna kunaon pangna disebut mad arid sukun, sanajan tadi geus ka bahasa utak saeutik, tapi di dieu aya dina kitabna. Lima sumia mad dan aridon li sukun li annahu arodo alaihi sukunu fi halatil waqfi wa idza lam yuqab alaihi kana madan tabiian. Pangna disebut mad arid sukun teh li annahu arodo alaihi sukun fi halatil waqfi, sabab anyarna datang aya sukun anu asalna mah lain naon, lain sukun asalna diharkatan. Kari-kari eta huruf nu diharkatan teh jadi kumaha? Jadi sukun fi halatil waqfi, jadi sukunna teh gara-gara aya waqaf. Sahingga wa idza lam yuqaf, lamun teh mah henteu disukunkeun, lain. Wa idza lam yuqaf, lamun teh mah eta kalimah teh teu diwaqafkeun, berarti sukunna jadi kumaha? Jadi eueuh, jadi leungit deui, jadi diharkatan deui. Alaihi kana madan tobiian, sehingga lamun sukuna dibalikan deui, libalikeun deui kana harkat asal, maka kana madan tobiian, maka bakal jadi mad tobii seperti kan tadi iqob lamun waqob. Jadi mad arid lis sukun. Tapi lamun iqobi wasol, lamun wa idza lam yuqob, lamun teu diwaqobkeun alias diwasolkeun, maka balik deui iqo teh eta teh mad tobii, lain mad arid lis sukun. Dan teu kumaha? Awa sukun didinya henteu diwaqobkeun tea kartos, eta nomor katilu mad arid lis sukun. Nomor kaopatna mad badal. Wallahu a'lam bishawab.